rek doraka rek ibadah teu ibadah dibere ngagayem we ku Allah mah. Irah ngaganti per nu kieu tah. Kami dari sapu jagat. Amun keur sori galak-galak teh coplok perna. Nah ya. Atawa ngadang sangu. Ayat tenu kitu ku Allah laras alhamdulillahirabbil alamin Gusti nuhun Gusti kunaon sababna make kudu syukur ka Allah dulur diparentah ku Allah seueur ayat Al-Qur'an washkurli wala takfurun pek anjeun kudu syukur ka kami manusia ulah sakali-kali dari kufur kana nikmat wa idzadzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Kitu Allah sekali dia nguji koceng pada sakat baca bang jampang subhanallah ke mana biar teh oi sering orang ngobrol jam 11 beres gitu oi beresan gitu jam 11 tong dilatih lewat malah naon ke jam sabaraha ngaji Kang jam 1 ngeus cekekan dulur sadayana diparentah syukur ka Allah Subhanahu wa taala kunaon sababna sabab teu saeutik jelema cilaka teu saeutik Allah nyiksa lain keur urang dibere musibah kan lain keur dibere kabingung lain keur dibere kasusah kadang-kadang kitu kaayaan anak kakak loba jelema nu cilaka loba jelema anu kana neraka lain ku sabab dibere musibah tapi dibere nikmat poh syukur ka Allah Subhanahu ing kira-kira jawab nu kompak urang loba keneh nikmat genah cager atau loba keneh dibere gering dibere cager dibere gering kunaon sababna lamun gering urang ayeuna umur 50 tahun Kang Ustad eta gering zaman umur 8 tahun inget we eta aing baheula jang nyari batok deh kan Gusti tilu poe kabaheun kari dieu teh cager ku papatok teh cager ari genah sirahna teu diomongkeun bener eta dewek rek daang jang geus meulem pada teh kok nyamot aing ngahuap nyocok bagor cucu wareuh aing teh jang 2 poe aing alak haniplas teu cageun ari bisa ngagayemna tahun-tahun teu dihitung hah wah boga motor budak orang wow siap kanan siap kiri jebret kesusupan panon bengras omong tadi simkuling-ling di cek kamar kan mbak itu nanya ge kamar dekat gaji dina aya pondok pesantren gede wadah kan di itu teh karena teh LGS dia santrina loba 25.000 saja awalnya wadah kan rupa ayo bujur segede salon tak percaya tinggal isu-isu dak kuring isuk aja beri ngopi nongkrong dak kalau mau naik motor pan ayeuna makan awewe teh make calana teh sok calana adina dipake
dong merecet nih baju merecet kamu naik motor badak teh nih nongeng teh kak tempo paralona teh kan wah ini tembus dituturkan ejak lu teh karena matu karena panon harita kena diomongkan bagor deh karena lagu bojor ramatu karena iya dia kadua poe hari bisa nempona terus diomongkan leras loba jelema nu cilaka sabab dibere loba nikmat ku Allah tapi teu syukur ka tapi kadang-kadang dulu lamun kurang dibere bingung dibere susah kitu kaya anak duit teu boga gawe teu boga kumitoha diusir pamajikan manyun eleh ku eta mah sanajan awak jangkung buadak kumis baplang sengadular jabring awak jebrok cokor jebrag ngaranku pamajikan dina panggung gesok teh balik ka ieu pas kucing kabulusan komot teh mawa duit balik sore Gusti duit teu boga gawe teu boga mitoha geus ngusir pamajikan balik sore ge Assalamualaikum tadi teh malan nyalo ka pas di mana sih teh mau siup siapa kawan teh ayo gapeh mah penting akan kieu boga salah kitu pamajikan asli orang ke rumah tangga 17 tahun akan batur banget mesti hati sedih batur mak geus meuli gelang sasiku lain teu pernah tamang kaca gimana teh yang 17 tahun rumah tangga teh kita dibere kitu mah leuleus hate teh Kang orang mah kieu rumah tangga jeung mana sok ngalaman kitu dina raraki oh wadul teu ngalaman mah geus manyun Kang ieu urang teh susah Gusti rumah tangga 17 tahun maneh teh susah hese duit kieu teh maneh teh ka ibadah Kang sabadara salat marang sewa puasa larang Gusti aing ini keneh molor jeung kucing aing Kang sok kitu pamajikan teh laras Kang kumaha atuh Gusti aduh ya Kang si ibadah atuh gara ibadah hirup teh ibadah salat naon ka ditu aing mah meuni geuning sodok soang ya Kang urang teh tadi mingonan di Gampang urang teh mingonan akang cek kiai teh nerangkeun cenah ari makhluk penuh teu dimuliakeun ku Allah darajatna leuwihina tibatan bagong dalam salat atuh saya ulah melotot ka aing nyebut bagong jelema kang teh salat teh darajatna teh leuwihina tibatan bagong Gusti ayeuna mah akang geus ka ditu molor jeung soang ka ditu suka kamar Kang majar menang-menang loya dingir majar menang-menang loya dingir pulang nong nengang awak pada kumis paplang sengang tulang Gusti melebit karena ati sumarambah karena bayah tergenah karena pikiran ya Allah kermah hirup hese duit teboga gawe katamah pamajikan nyut bakong molotot iya teh obat hayang minum heula wang nanaon doakeun sing salamet minum kami umat Islam teruskan tak gitu kaya ngadulur kadang-kadang jelema dibareka susah dibareka pahit dibareka sedih hutang sok tagih Kang
matak nyanyian kolot baheula budak baheula sok aya sok dinyanyiikeun pangarsa tang tang kolen geus teu apal aya mah ya silono pae atak tikus rukana durukan nyabut bobang kabuyutan eta teh kolot baheula nyanyi pahidikeun filsafat anu jero luar biasa akang dulur sadayana ari lonok apa lonok batu kacida urang Sunda teh apa lonok acan eta lonok lamun bahasa Indonesia lonok teh naon sih heueuh eta bunglok nu leutik hejo ning look licin lamun dibere angin nu buadak nu gede anginna eta kokot lonok naon sih heuh ramok naon nya tong apa nangan anu sopan cak nih kalau no panangan maka jelema makan dibere angin nu gede muntang pagi dibere angin nu sepoi-sepoi deuh nunutan molor cenah pengajian nu kitu miti standar hiji sila teh kieu standar dua ngangkep nunutan kaditu na bulan jentul bubrak ngarengkong ku angin anu sepoi-sepoi akan silonok nunutan gubrak asupan dudukan pae we carita teh artina jelema dibere angin nu gede dibere musibah dibere kapait dibere teu boga duit dibere jelema nu boga iman sok aya karena buah-buah hirup kita Gusti nu agung heuh aing teh mah tahun-tahun loba musibah teh coba Gusti boga duit oge aing teh teu berkah kamari boga duit 5 juta Gusti kunaon ieu teh meureunna aing teh bener oge cek pamajikan teh jauh tina ibadah mah ya Allah jaga dunia teh seperti cai dina daun tales boga duit 5 juta deur budak congeng ngadadak ieu motor tatama aing teh gorolong bana coplok nu hareup gubrang aing teh kana susukan sae bana teh nabrak kaca batur deui aduh Gusti atuh beak duit 5 juta ya Allah ieu teh ari kitu rusukan we datang ka abuya aing rek datang ka guru sugan cek beja ari guru malegok tapak genteng kade boga solusi sugan boga jalan kudu kumaha kahirupan supaya aya perubahan tong kieu-kieu teuing sok aya nu kitu usaha bangkrut pamajikan macam maut kitu kaayana dulu jadi mana nih kemurangkat kain inget dina hati rek datang ke guru rek mere pituduh sugan aya mah bong bolongan gidik lempang dek senang mah loba dunia sok rada poho aing teh rumasa ka guru teh kersedih kieu mah sugan da baheula pernah diajar aing teh di panci waris teh penting kumaha carana da poho panci waris teh naon teh didatangan deui sok aya Kang dibere ka sedih, dibere ka susah, dibere ka tegenah manehna sok inget dina hati aya kitu eta teh kanya Allah jadi manehna nyamperkeun ka guru Assalamualaikum Waalaikumsalam saha hadi luar kejero saha goblok jamu acan teu ka dieu cenah guru teu oh geningan maneh jang kamu wae ye gening Gusti nu aduh cenah kajero jang nuhun udul mah beres we teh kudu luar Kang Ade SLN kita kargo titipkeun hideung teh hideung di porok aing dengakeun beung teu digorok-gorokkeun
Gusti Mama Hampura kunaon Jang Hampura naon itu jujur mewek Gusti sama majikan baju bagong naon masalah Jang eta mama rumasa lama kerjaya lama ke loba duit pemajikan teh ngadandan ngadempon nawarkeun itu ieu ama ayeuna mah abdi teh usaha bangkrut gawe henteu pamajikan teh cemerut ama toning mere biwir Gusti bujur jadi sumputkeun sedih tong mewek jang heucing raku saya jawara mewek majikan mataluk mah gitu sok teh macing lalaki peureup takis wae lewat ku pamajikan waduh cemarutan mah teu bisa nakis ka dieu amat teu bisa nakis masa duh dikit dikit bahkan disebut bagong amat mah puasa mah merentara ibadah masa mah tara salat mah jalan salah atuh ku Allah diberi ujian kitu kieu teh jang ieu teh hiji penyepret mun maneh hirup hayang barokah ibadah jang tungtung aku guru papatahan moal wani ngalawan deui ka guru mah ek monotot cabok mampi ama mana sok puasa aja pasok kemarin puasa di kalohor jajakan ku si dadang ngopi di warung Cemumuh atuh teu puasa sia mah nyata mah wajar jang tah ayeuna mah maneh hirup hayang berkah ibadah nyata ama abdi teh wirid kitu kieu tapi meureun Gusti wirid teh maju jang lain wirid teu manjur sia teh loba tak kabur babal muhun kuningan wirid teh amat teu dikabul lain teu dikabul sia loba kadul geus kumaha balik deui jang ka Allah praktekeun deui naon nu diwirid naon geus jang didinya menang solusi nu gede harapan nu badan gitu ceritana dulur lamun dibere tadi kasedih kasusah tengah puting biasa ngajemprak cekih we wah padaran balap genep padaran cekek wae balap genep tah biasa mah kitu ayeuna mah henteu ngaparkeun sajadah dina tuh saware itu kompak hamparan sajadah tuh nyanyi manehna teh kitu ibaratna jangakeun diri ka Gusti Nu Maha Suci sujud bari jeung ngagorolang dina eta jeung dina hatena ngaku kana sarupa kasalahan Astagfirullah Rabbal baraya Astagfirullah Khotoya Astagfirullah Rabbal baraya Astagfirullah minal khotoya Rabbi zidani ilman nafi'an wa wafiqani amalan salihan wa habli واسعا واتوب علي توبة نصوحا واتوب علي توبة نصوحا sumujud kaya anak itu dulu ngapeti
ngejemplang-jempling menengna eling pasrah sadra sumerah ka Gusti Nu Maha Suci nyangnakan diri sadaya-daya. Aduh tobat tuturkeun cai panon dibarengan eta jeung hatena husu tawadu menta ka Gusti Nu Maha Suci sabab manehna percaya takdir dan sebelum kadar teu bisa disinglar kitu kaayaanana pinuku keyakinan dina hate unggal penting manehna jadi wirid deui jadi wirid ngadoa dibere ka sedih ku Allah dibere ka susah pageh dina hatena yakin dulur sabab Rahman Rahim Allah nyaah ulas asih ka manusia nu menta ku Allah dibere ku Allah entong urang Islam entong boga iman dina hate dulur batul menta teu boga iman nu hade dijabah ku Allah komo boga iman bener salat sunat dilaksanakeun wirid dilaksanakeun baca Quran dibaca maca Quran sholawatna dibaca kunci warisna dibaca jeung dikuasaan begitu munajat ka Allah menekung ka yang agung najaswi kadang widik kitu kaayaanna torok-torok ada marolotot ais kan sieun bae bener 40 poe di harita kerja babaturan ngajak mis caduk hayang bener sarekat muntang serenu pageuh manehna sukses ngajual caduk hayam dinit ka haji jadi haji caduk kumaha Kang Riji ye keur susah keur sedih keur balangsak inget ka Allah naik ke setik dunya poho deui eta poho aduh salat sunat minang diliwat koma salat fardu asalna rajin jamaah subuh ayeuna mah tinggal leun asalna sok hadir kana pimongonan ayeuna mah teu arti malo yang kari dibere nikmat disokoh deui da kadang-kadang kitu dulur sifat manusia mata kurang perlu bersyukur ke Allah Subhanahu alhamdulillahirabbil subhanallah wa la ilaha illallah subhanallah wa la ilaha illallah sadayana dikersakeun ku Allah usik maliki cepleng jeung sigarupana tikat diuk di dieu ape oge takdir Allah Subhanahu Sidullah nurullah zatullah sifatullah wujudullah Allahu takdir Allah nu ngersakeun sagala rupa mata yakin kersaning Allahu Akbar itu kaayaanana nu kadua syukur ka Allah Subhanahu wa taala urang teh jadi manusia asal di surga mata Allah ngaharapkeun urang kudu balik deui ka surga asal bibit buwit manusia asal teh di surga Nabi Adam alaihissalam sareng Siti Hawa alaihas maka di mana mulih tajat di mulangkasa
tunduk waktu nusanuyu ningang mangsa nu waluya dicabut kuno rayu dicanak kuno kawasan ngejebak ngaler maut ngarana dulur kudu balik deui ka surga. Nah sakabeh jelema bakal balik deui ka surga hanteu aya jelema nu moal balik deui loba urang bakal balik deui moal ka surga insya kullu ummati yadkhulunal jannah surga Rasul. Sakabe umat kaula pasti bakal asup ka surga terkecuali jelema nu mungeun. Bingung sahabat ya Rasulullah, aya jelema nu nolak mungeun asup ka surga. Aya ndak saha jelema nu taat ka kami asup ka surga, nu maksiat ka kami nolak mu asup ka surga ae pinarakaan. Urang arek asup ka surga hoyong bener Kang hayang asup ka surga. Wah, jauh Kang surga mah jauh. Wah ting naik bus ting naik naon jauh teu naon jauh leueul gitu paduli poe Kang poe ka surga mah mayar Kang mending asup neraka we kamu kepilah deh kalau neraka mah deket caang paduli mau kitu kaayaan anak Kang ari berjamaah subuh di surgaeun pinarakaeun jawab anu kompak ari salat subuh berjamaah di masjid di surgaeun pinarakaeun lobaan seutikeun kuning seutik nu ngajawab dae katawamu hari hadir ka pengajian minggunan diuk di surgaeun pinarakaeun surgaeun pinarakaeun dae kitu getol henteu ngajina ari sodaqoh ngabangun masjid ngabangun majlis talim sedekah ka fakir miskin sedekah ka guru di surgaeun pinarakaeun nyaah atawa henteu jawab sing jujur. Pantesan al jannatu habbat bil makari wad daru hubbat bisahawat. Ari jalan pi surgaeun mah dihiasi ku kawegah ku kamung ku kabingung ku kasus loba alas dan pisur sanajan deukeut ka masjid kadeleuna poe leres sanajan caang kadeleuna po sanajan kenah dakar kadeleuna mut bari leuh tapi surgaeun mah kitu dulur tapi kan di pinarakaeun jauh di jujuk anggang di teang poek di jangan hujan di payungan sok aya kitu kadang kala kaayaanana kadang-kadang sajan pamingonan dina bibir ceuli wegah ngadatanganana Kang kemi alon teh wegah teu cara kana dangdutan hujan ke di payungan daek nyawer goyang sis tapi tongkeun Gusti pantar urang Syekh Abu Nuas ilahi lastul firdausi ahla Gusti model urang teu pantes asup ka surga ya Allah jelema bobolopat ku dosa bebeungetan model kieu ibadah kedua salat jamaah tara ngaji oge tar sedekah tara puasa ngaji Quran sholawatan pakai jalana kan tapi tongkeun aya iman dina hate insyaallah menang syafaati Rasulullah sallallahu alaihi tah itu mata wajar naon dina penting ayeuna diperingati ku bangsa abuya cilarang remengan keluarga sadayana keluarga besar amati dia
takriman wa takliman li mauladin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngabuktikan kanyaah kadegeun wayadina hate ka Rasulullah sallallahu alaihi nonton noyon ngaping ngajarin ngaping umat manusia supaya ulah disoledan ngabejaan jelema poho nuntun jelema bodoh Rasulullah aja Rasulullah alim ulama pewarisna alim ulama maka singa angkat kiai kesing Masya Allah siap jaga ulama siap jaga baik siap jaga kiai siap jaga ustaz inya ata terus istan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kahalimil ulama nu ngabejaan di surga yang pinarakaeun salah jeung bener teh kiai jeung alimil amun kaya alimil ulama laulal ulama lakana an-nasu kal bahaim laulal ulama lasara an-nasu kal bahaim lamun lain karena arah alimil ulama lamun lain arah karena ilmu kiai lamun lain arah kalian ustaz tangtau manusia eta seperti sato seperti na'udzubillahi min Masya Allah dulur kanjeng Rasulullah mikanya mika dedeh mika ulas ka umat-umat tak sadayana yakin dina hate la rasulah wa nabiyya ba'dahu daya di nabi jeung rasul sabada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mun aya jelema nu ngaku-ngaku datang bergoreng patut ngaku nabi tapi kumahakeun Kang anjing cekek kuna ayah Kang aku nabi jelema akidah tanamkeun dina hati daya di nabi daya di rasul ba'da Rasulullah sallallahu alaihi nu mikanya mika dedeuh mika ulas mika ka umat-umat antong ning waktu hirup kanjeng Rasulullah sadacan ngantunkeun nu dititipkeun ummati umat kaula sieun asup neraka Masya Allah Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi duluran pusing kering hormat para yang sadayana para guru hapunten kasun hampuranu kasejar lain yang panjang nudojang itu kayana waktu setengah 12 betul sadarapan waka mungkar kaparayun sadayana urang usul tawasul ke Allah munajat ke Rasulullah sallallahu alaihi melalui mujizat Nabi kaguan Nabi karomana para wali karomana guru-guruan sadayana mudah-mudahan yang media sing disegedkeun ilmu ka Allah subhanahu wa ta'ala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar saking turun kami atur kasadana hapunten suhun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh